Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nempangkeun abdi nami abdi Aida Zuhriatul Hafizah Hilmi, abdi ti kelas 13. Badi nyarioskeun perkawis Malin Kundang. Di hiji desa nalayan di basisir Sumatera Kulon aya saurang indung randa miskin ngaranna Mande Rubayah. Anjeunna hirup jeung anakna saurang ngaranna Malin Kundang. Manehna hirup saukur ngandelkeun hasil laut. Hiji mangsa Malin leutik geuring parna. Ibu Malin berdoa, "Ya Allah, punten salamatkeun anak abdi. Malin bertahan nyana, ibu henteu hoyong kalengetkeun hideup." Untung Malin cager deui. Ti harita indungna leuwih nyaah tur miara anjeunna kalawan asih. Mang taun-taun lilana, Malin jadi nonoman nu rajin jeung gagah. Isuk-isuk anjeunna ningali kapal gede ngalabuh di basisir. Cik Malin, "Ibu, tinggal eta kapal kuring hoyong ngumbara, Bu. Hoyong neangan pangalaman jeung ngarobah nasib urang." Cik Mande Rubayah Ibu Malin, "Nak, ulah tinggalkeun ibu saurang. Ibu ngan ukur boga hideup." Cik Malin, "Abdi janji Bu, mun engke geus hasil abdi bakal mulih tur ngabangjakeun ibu." Akhirna Mande Rubayah ngantepkeun kalayan berat hate, tapi tetep ngadoakeun anakna. Mang taun saterusna Malin hasil jadi saudagar nu beunghar. Anjeunna nikah jeung putri bangsawan gelis sarta boga kapal dagang nu megah. Hiji poe kapalna ngalabuh di basisir deket desa tempat asalna. Warta eta gancang nepi ka Mande Rubayah. Anjeunna buru-buru lumpat ka basisir kalayan rasa bunga. Cik Mande Rubayah, "Malin, anak king, enya hadep balik dieu. Ibu kacida kangen ka hideup." Tapi Malin isin sabab indungna katingali miskin jeung pakaianna compang-camping. Cik pamajikannya Malin, "Malin, saha eta kolot awewe?" Malin ragu tuluy ngomong kasar. Cik Malin, "Eta sanes indung abdi, ulah percaya pamajikan. Mana aya saudagar kawentar sapartos abdi boga indung siga kitu." Cik Mande Rubayah sambil ceurik, "Malin, anak king, ieu ibu hideup. Inget janji baheula, kunaon hidup teu mungkir kana ibu sorangan." Malin ngabentak bari nepis leungeun indungna. "Cukup, ulah ngahina abdi diharepkeun jalma loba." Hate Mande Rubayah remuk. Anjeunna ngadeuhap ka langit bari cerik. Cik Mande Rubayah, "Ya Allah, lamun bener anjeunna teh anak abdi Malin Kundang sarta anjeunna durhaka ka indungna, punten hukum anjeunna ya Allah." Tiba-tiba langit poek, galudug ngageleger, badai gede ngaguncang laut. Kapal Malin rusak diterjang ku ombak. Malin kabawa ka basisir. Nalika anjeunna nyobian hudang, awak lalaunan jadi kaku tuluy robah jadi batu. Ti harita jalma-jalma desa manggihan batu gede siga jalma nu keur sujud di basisir. Manehna yakin eta teh Malin Kundang, anak nu dikutuk ku indungna lantaran durhaka. Piwuruk dari carita ieu nyaeta kudu hormat jeung nyaah ka kolot, utama ka indung. Sanajan hirup miskin, lamun durhaka ka kolot tungtungna bakal cilaka.